Kanjeng Nabi man fayabiduhu li Ramadan sajalman bunga jasa ku asupna bulan Ramadan ku datangna bulan Ramadan Ramallahu jasadahu ala nirar maka Allah ngaharamkeun kana jasadna ka neraka. Waduh. Bungah doang ku datangna bulan Ramadan haram ka neraka. Bungah doang can puasa can mau. Encan puasa canon bunga doang des moal ka neraka bae geus. Lamun nyaho ka agungan Ramadan, mun nyaho ka kemuliaan Ramadan, mun nyaho kana kagagahan bulan Ramadan, pasti sahabat ge bakal bunga. Aye kitu kumaha Ramadan? Ramadan mah lain sembarangan. Nomor kahiji tadi dijelaskan man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Kagagahan bulan Ramadan bisa ngahapus dosa lu geus jeung encan coba ya. Gagah jasa ka bulan Ramadan. Beberean bulan Ramadan teh gagah da bisa ngahampura dosa lu geus jeung encan. Kakarak wih jeung mantepnya. Allahumma ya qadhi al hajat Allahumma ya qadhi. Tapi di dieu merek nyaritakeun puasa cek sara. Puasa cek sara ma ibaratun anil musaki anil ukli wa syurbi wa jima'i fi waqatin makhsusi wa huwa min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi ma'an niyati. Iji ibaratin anahan dahar nahan jima juna waktu nudutang tuke mimiti na muncul fajar waktu tetepi kasurup panon poe disertai ku niat tipetin eta ngarana puasa cek sara. Tipeting niat puasa kagambar bahwa puasa teh turun dahar, nahan dahar, jadi teh dahar teh minum teh jima. Tiniti surup panon poe nepikeun ka tiniti muncul fajar tepikeun ka surup panon poe nu kitu ngaranna puasa. Aya nu teu dahar teu minum teh jima ge tapi teu niat lain puasa. Aya teu dahar teu minum tapi gering di rumah sakit lain puasa. Aya teu niat pentingna teu dahar teu minum teu jima emang eueuh dahareun eueuh inumeun eta ge lain puasa keneh. Aya mah puasa cek sara. Mun carita sara berarti Gusti Allah Subhanahu wa taala secara hakikat secara majazina jungjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu di mana Allah nerangkeun puasa di Quran mana ayatna ieu tadi dibaca. Ya ayyuhalladzina amanu. Gusti Allah menyeru ka alladzina amanu yakni jelma-jelma nu iman. Alladzina isim mausul amanu silah wal mausul mausilati fi quwwatil mustaq sarwajing al mukminun. Digerokkan kubus ya Allah, disuruh kubus ya Allah dikita. Wahai jeleman nu ariman. Rek lalaki rek awewe di mana bae ayana satungtung hirup kene. Kutiba alaikum usiam. Diparlukan kamarana kabeh puasa. Jadi seruan Allah teka alladzina amanu. Yahudi teh diseru ku Gusti Allah jatah manggis pisuluh neraka.
Nasrani, Kristen, Katolik, Protestan, peditah ku Gusti Allah tama bakal jadi panghurung neraka jahanam. Buddha, Konghucu, Hindu, peditah kuasa ku Gusti Allah. Lengkap doang tama hirup ge. Moal kebal ku aing ge bebas-bebaskeun jeung Gusti Allah aing ge sediakeun neraka 7 neraka teh tah jang ti eta. Gugain di titah mah, di mana bae ayana, jeleman iman ka aing, iman ka rasul aing. Iyalah, urang ka bae anu khususna, umumnya di mana bae dulur urang mukminin mukminat sadunia. Diseru gugus ya Allah, titah ngalaksanakeun. Alhamdulillah, ya Rabbil. Besi ayah nungahiri, urang cikupa misang napan urang dititah puasa, ay umat mubahelah, tak itu. Ayat dan nungahiri, emang hirian urang cikupa. Kakaknya dibere 200 ribu, adina 50, adina ngasah pedang. Ngahiri. Dere sama dibere kene, iya mah pugunges dijodoh-jodoh, ngajodoh nanang Gusti Allah. Kakaknya boga pemajikan narada jore. Adina boga pemajikan rada gelis ngahiri deg dibunuh tarolol urang cikupa eta kunaon kitu-kitu teh hayu ge urang dititah puasa beusi aya nu ngahiri cek Gusti Allah disinonimkeun kama kutiba alal ladzina min qablikum sakumaha dipardukeunana puasa ka umat nu maraneh kabeh. Kamemeh maraneh kabe umat memeh manege sarua dipardun. Umat kangjeng Nabi Musa aya puasa. Umat kangjeng Nabi Isa aya puasa. Umat kangjeng Nabi Ibrahim aya. Ngan beda doang. Di umat kangjeng Nabi urang ma kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam puasa teh sabulan. Terus kontinu berturut-turut umat kangjeng Nabi Isa. Beda. Sapoe, puasa, sapoe, ente, sapoe, puasa, sapoe, ente. Gis, nusa bulan teh 15 poe. Memeh na dititah puasa genep poe. Nah, ku urang Kristen ditambahan. Sabulan Sya'ban, nyana puasa bae. Ditambahan jeng Ramadan. Eta nunitah ti Gusti Allah. Panita nyana doang kahayang nyana supaya dianggap hebat supaya dianggap nyana teh ahli ibadah hayang dibarere duit hayang disumbang hayang diagung-agung hayang dimumule dimulyakeun na ye akhirna dibatalkeun ku Gusti Allah puasana ulah kitu kieu bae puasana ye cara puasa urang. Cara puasa anu diturunkan ke kangjeng Nabi urang sabulan campeng. Itulah bunga jasaran kubus ya Allah kita puasa di jero bulan Ramadan. Sebab si kangjeng Nabi syahrul Ramadan syahrul kataballahu alaikum syiam. Bulan Ramadan itu bulan kubus ya Allah dipardukan puasa. Disunahkan qiyamul lail numantak faman shomahu wa qamahu imanan wa ihtisaban kharaja min dunihi kayamahu waladatu ummu. Sajelema nu puasa di bulan Ramadan pentingna qiyamul lail tarawih motifna imanan wa ihtisaban percaya penuh jeung karena Allah. Karena makhlukna maka eta jelema nu ngalaksanakeun puasa jeung tarawehna kharaja min dunihi kaluar ti dosana bersih eueuh dosaan percis kos kakarak dilahirkeun ti rahim ibuna. Alhamdulillahirabbil mudah-mudahan urang kabehan diampura dosa ku Gusti Allah sehingga orang balik ke alam kubur, orang bersih tina dosa, orang salamat tina siksa Allah,
hingga orang dihijikan jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala di bawah bendera Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi man fariha biduhu li Ramadan sa'ajal man bungah jasa ku asukna bulan Ramadan, ku datangna bulan Ramadan. Arramahullahu jasadahu ala nirar, maka Allah ngaharamkeun kana jasadna ka neraka. Waduh. Bungah doang ku datangna bulan Ramadan haram ka neraka. Bungah doang can puasa canaon. Can puasa canaon bungah doang geus moal ka neraka bae geus. Ngan aya bungah mah pan lain disungut di dieu tah. Di dieu. Mun ditanya ya kabehan siap bunga dan teh ya asupna bulan Ramadan. Nggak sebejaan ku kiai nak bunga. Mau ditanya mak, naon sebab danu mentak bunga? Eta ngabuburit rame. Di citra masya Allah. Bari ngadaguan kebegan jagong. Antingnya gede sabola. Bukna berum sabola. Eta bae taresep jasa. Aya nu lain kitu aing ngajalin kitu bunga ya kunaon bunga teh aing mah lainna naon bukana doang aduh asana kunaon rujak di dieu sirup di dieu kopi di dieu susu hampir aing teu bisa salat maghrib eta doang teh aing bunga teh aduh macam-macam aing sabarang deui mah lain aing mah bunga puasa teh sahur doang sahur. Kunaon enggak sana geunah eta sahur teh jadi geuneunah kan ku emak aing. Jadi eta nikmat jasa sahur aya tapi aya nu kieu di Cikupa mah aing geus bulan puasa lain kunaon cilok mah beurang. Eta bae aing mah nyaho magrib bae. Ambo puhar aja. Masya Allah, macam-macam jasa jelema bunga kedatangan Ramadan teh macam-macam. Memang lamun encannya mah kajerona Ramadan pasti gitu mah. Memantap kudunya ohula kana jerona kana isina Ramadan. Aya naon sih? Pasti kurang dia bakal bunga. Lamun nyaho keagungan Ramadan, mun nyaho ka kemuliaan Ramadan, mun nyaho kana kagagahan bulan Ramadan, pasti sahabat ge bakal bunga. Aye kitu kumaha Ramadan? Ramadan mah lain sembarangan. Nomor kahiji tadi dijelaskan man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Kagagahan bulan Ramadan disang hapus dosa lu geus jeung encan coba gagah jasa ta bulan Ramadan beberean bulan Ramadan teh gagah da bisa ngahampura dosa lu geus jeung encan kakarak wih ya mantepnya urang ge urang ge kadatangan jelema teh aya anu bunga ka urang aya anu biasa-biasa bae ka urang aya anu sebel kadatangan jelema teh. Aya anu datangna ka urang ngabungahkeun jasa di mana datang sonona luar biasa ngobrol tepati loba begitu ku urang nanya naon kebutuhan dicumponan ku nanya manehanna bahkan deuleuwihan bahkan ngajanggihan di manehanna ieu mah kakarak sakieu ke bulan hareup mah mungkin dua lipat insyaallah mudah-mudahan kula aya milik bae asana ka ditu na mah ecak dibuktikeun ku nya unggal bulan mere nyana teh di hareupeun imah kieu bae ka mananya Pa Haji nu eta teh atuh. Teh di arep-arep sebab bunga. Aya nu biasa-biasa bae datangna ka dinya aya habar mah bunga mere mah tilo. Beureut tadi aya nu ka dinya dengan mawa ceurik doang. Mawa ceurik ka dinya teh. Kunaon? Pentas tulung jakenan. Anak geus asup sakolah kurang duit 2 juta. Nu kamari ge can dibayar. Ya kuat minta tulung deui bae.
Tah, eta mah lamun datang deui teh bebeja ka pamajikan, bebeja ka haji eueuh kitu. Eta teh tamu teh macem-macem. Yeuh keur carita jelema nu henteu ikhlas. Datangna bulan ge sarua bae tah kos kitu teh. Lamun bawahan kadatangan atasan bungah lantaran atasan biasana sok barabere. Tapi baheula nu kuarima lain, justru atasan teh neken ka bawahan, bolon kuarima. Baheula mah mun kadatangan timpro teh bungah, tapi kuarima mun kadatangan timpro teh sebel lantaran timprona nyundakan malulu. Eta diri tu di Malaysia. Menang nguru di Indonesia eta geus sarua. Baheula mah kadatangan bupati teh bungah lantaran bupatina nyumbang, bupatina tah jang anuna. Kuarima bupati geus telepon ka camat, kondisikan saya mau datang, goblok teu ta bupati. Eta di Lampung tah mah kos kitu. Meunang nguru di dieu di Jakarta. Jadi kos kararitu kuarima tah. Baheula mah lamun di sakolaan deuk datang penilik, wah eta guru bungah kabeh. Budak bungah kabeh lantaran teu dibere ilmu, teu dibere penerangan, tur manehanna nyaritakeun aya kelebihan dana di atas jang guru. Kuari mah pendidik datang ka sakolaan nyala menta dikondisikeun tolol di goblok. Eta di ditu di Jogja teh mah. Sakolana di Jogja tuh di dieu geus diteruskeun karari itu. Nariruna Yahudi bae kabeh. Jadi teu bungah, budak guru kadatangan penilik emang bungah henteu merengket-merengket. Mirisan. Tungtuna mah nu ditekena orok kondisikan buat atasan kita. Jadi kararitu eta seuri heueuh meureun tah ka jeung kumaha teh. Guru tanu seuri guru ka jeung itu. Tetep celi berlain deui. Eueuh nu bere. Mudah-mudahan ku aya na pangajian ieu jadi barere. Bawahan jeung atasan beres, rakyatna jeung pejabatna beres, muridna jeung guruna beres. Kuari mah boro-boro deuk kadatangan bupati atawa atasan, boro-boro deuk kadatangan timpro, boro-boro deuk kadatangan pendilik, ye bawahan teh sangkilang murid deuk kadatangan guru nirisan. Murid deuk kadatangan guru nirisan. Emang kuna urut bulan kamari ge guru ka dieu aing kotok can kabayar. Lari deuk datang deuk embe asana ye. Guru mah kitu teh. Eta kiai eta. Baru teh kiai Golkar biasana guru teh. Masyaallah hese biasa anu kurang datang teh jelema bunga. Coba lamun kadatangan ku kiai beuh bunga jasa emang golongan kitu. Nyana mah mau berkah tata dina aing keur memeh datang mah dagang teu maju barang kadatangan nyana mejejes darang. Tambah lelebay bodalna diangkut ka atuh kunya. Eta teu bunga geus kitu. Aye teh guru bae geus salah guru ngaji bae geus salah, kiai bae geus salah. Oh, atuh ka ditu nang sangat didik ge di Indonesia sehingga deuk kadatangan kiai bae geus teu bunga luar biasa. Ndeuk ngundang mubalik bae masih perhitungan geuna sabar duitnya. Kok gitu sih? Itu deuk kumaha ilalakonna kok bisa jadi kieu? Gara-gara bintang film milu jadi dai, gara-gara musikus jadi dai, anu nyana mah memang fokusna ka dinya, lain deuk dakwah aju kiaina deui ka babawa. Untungna mah ambalayah kabeh. Teu bunga kapanggih jeung kiai, kapanggih jeung guru ngaji teu bunga lantaran nyana sarua jeung preman di sisi jalan. Di pengkolan ojek, di Pasar Baru Tangerang. Naon bedana ngan ieu mah preman bersorban. Lamun di teu PNS mah preman berdasi. Lamun atuh itu mah geus kugu, preman bergelang bahar. Jadi gua hari emang gila lakon jadi preman kabeh. Mudah-mudahan orang kabehan jadi preman Allah. Berani maju demi Allah. Berani berkorban demi Allah. Kajian orang jadi preman. Preman Allah subhanahu. Atributna bebas. Dekumaha bae. Gagah Ramadan. Ku gagahna bulan Ramadan urang bunga. Sebab kahiji bisa ngalulitkan dosa-dosa orang. Nu enggak.
jeung nu memeh. Masya Allah, teu kurang pahara amat eta bulan Ramadan. Nomor kedua, Ramadan eta bisa supidati syayatin, setan bisa dibelenggu ku Ramadan. Bisa dirantai ku Ramadan deh. Ku kagagahana bulan Ramadan, setan-setan jeung jin teh dirantai ku bulan Ramadan. Sanu bisa ngarantai ka setan? Ka anak urang geus urang teu bisa ngarantai. Nazarudin ge teu bisa dirantai. Para reseja senturi teu bisa dirantai sebab acak-acakan ka dituna. Ieu mah jurig dirantai ku Ramadan. Mudah-mudahan Nazarudin beunang dirantai ku Ramadan. Bangun greget cenah. Boleh disebut-sebut sebab sama terus ke istana jurusanana. Antep kenwelanan. Aduh, Masya Allah, diurang sabaraha ranteun ngobagiasa. Eueuh rantena apa tuh bisa dirante sih? Mun bener-bener eueuh jangan rantena, bebeja ke kula, siap kula, pangodokan aya keneh. Tukang nyin rante di pangodokan. Nang neng nong nang neng nong. Ya, tenyahun. Ya, setan teh dirantai ku bulan Ramadan, ku gagagahan jeung ku kaagungan Ramadan, setan dirantai, Masya Allah. Geus asal asup ke bulan Ramadan, urang geus moal babarengan deui jeung setan, kecuali jelemana nu ngahiji jeung setan. Deui-deui eta mah. Dek para ulama ngajelaskeun hadis eta nafsiran eta rami. Dipertanyakeun ku ulama di zaman sahabat kene, pan cenah setan dirantai. Pan atuh di bulan puasa nu bobogohan terus bae. Nu ngabuburit make calana pendek. Eta aing mah resep ngabuburit ka puring teh eta doang tah. Loba urang rajek teu make calana panjang. Masyaallah, resep cenah aing. Pan eta setan tang kitu ngaranna teh. Dipertanyakeun ku naon eta? Oh, ieu setan teh nu dirante mah nu marodah. Jin-jin jeung setan raja-raja na adapun anak buahna malah satira anak buahna teh. Cek nya diantepkeun bae lana. Bebaskeun anak buahna mah. So masalah lamun rajana dirante bener-bener nu ditengkol kayu. Nu di non guha di rante anu di laut di batu anu di tanggal caringin roboh tanggal caringin nah di rante macam-macam nah, ayah anak buah nama teh sabaraha ye cakina tadi diantapkan berkeliaran ngan nyanangis teu bisa karaja nama ayah nu kitu nyaritakeun ayah anu setan di rante teh. Lamun urangna puasa na rapih jeung bener nyana teu bisa ngagoda ka urang. Mun urang puasa na sesuai syarat jeung rukunna, setan teu bisa ngagoda ka urang sehingga puasa urang mulus ditarima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Macam-macam penafsiranana. Gagah bulan Ramadan teh lain litik-litik bulan lantaran kagagahanana. Bisa ngahampura dosa samemehna jeung sanggeusna. Bisa kitu sukidati syayatin. Wa maulatul jin. Kagagahan Ramadan selanjutnya naon deui? Gulikat abwabun nar. Lawang neraka langsung ditutup dengan agungna bulan Ramadan. Eueuh nu bakal ka neraka. Tutup lawang neraka. Gagahna bulan Ramadan teh bisa nutup lawang neraka. Bahkan wa futihat abwabu jannah lawang surga dipolongo-polongokeun. Kuari teh geus mulai kuncina geus tinggal brah. Jadi kagagahan bulan Ramadan teh hiji ngahampura dosa memeh jeung dosa. Nomor kadua bisa ngarante setan jeung jin. Nomor katiluna bisa nutupan neraka. Lawang neraka ditutup kabeh palam yusah minha babun. Oh hiji lawang-lawang acan nu dibuka. Nomor kaopatnya putihat ababul jannah. Lawang surga dibuka dipersilakan untuk orang yang berpuasa. Masuk surga lewat jalan mana baik. Bahkan ayah hiji lawang. Sumia rayyan babroyan la yadkhuluhu
moal aya nu bisa asup kana eta lawang ila shaimun kecuali nu pararuasa unggul. Jelema nu puasa aya lawang khusus ngaranna babur rayyan. Dek dalan mana bae silakan ngan aya nu istimewa bagi jelema nu sok puasa di bulan Ramadan. Nah, aya babur rayyan memehna di dinya disediakeun minuman heula. Ketika orang asup ka surga geus ngararinum, geus hayang nginumna naon. Eueuh dahaga seutik-seutik. Masya Allah, gagah jasa ya bulan Ramadan. Bahkan lain sekadar sakitu. Sapoe-sapoena 100 ribu jelema nu dimerdekakan, dibebaskan tina neraka. Penghormatan terhadap bulan Ramadan. 100 ribu manusia per hari keluar tina neraka. Anu mestina disiksa. Mestina disiksa ya. Ya menang dispensasi tigus ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mane anana bisa dikasorgakan. Bebas tina neraka. Ya Allah. Mentak gelain lalagaan ye Allah bae ngahampur asa kabeh dosa urang. Ku agungna bulan Ramadan, maknya urang ndek dibawa dosa urang ka bulan Ramadan rujian. Allah bae Allah nu boga langit bumi ngahampura ka dosa urang kunaon atuh gara-gara urang teh jadi bebesanan bae teh teu ngomong. Terjadi doang bebesanan atau tadina orang bogogan jeung itu hebat di kawin ku batur eta urang datang ka kuari jungkelitna tolol tante ulah kitu atau deuk meunang kauntungan tadina partner bisnis urang teh jeung itu akhirna teh jadi urang teh partner bisnis teh jadi dagangna itu kauntungan gede urang tinggalin bendu urang nanaonan jaka BG geus diatur ku Gusti Allah subhanahu patana mentak budaya Jakarta mah budaya Jakarta ieu asal deuk Ramadan be menta hampura ka indung ka bapa menta hampura ka dulur menta hampura ka tatangga menta hampura ka sesama ieu adalah budaya Jakarta tah ieu maksudna Allah bae ngahampura ieu urang geus silih hampura keu. Tah kitulah mentak wayahna nya komo nu boga pamajikan dua menya. Eh, boga pamajikan dua wayahna. Duh, kaji gitu kumaha ieu. Kuy bingung bae aing si menta hampura ka mana. Nu kolot jeung nu ngora terepeh jasa. Masyaallah, masyaallah. Nay. Cek tadi geus saha jelema nu puasa imanan, percaya, percaya. Artinya percaya tasbih lemah luar biasa karena Allah siap diperintah ku Gusti Allah puasa teh siap jasa lemah jasa ridho jasa diperintah puasa ku Gusti Allah geus pe pokona mah eueuh dosaan eta jelema asa siap lemah urang mah lain kadang-kadang lamun diperintah ku komandan menemah jasa tapi diperintah ku Allah mah waduh nyungkelit be. Polisi, polisi, tamtama, prajurit, titita ku komandana, siap dan. Saya lakukan perintah dan. Abri gitu kayak ini. Tita ku komandana, siap dan. Tita puasa. Tidak siap loh. Waduh, kita. Namun di tita ku komandan mah. Di tita ku bupati bayi bawahan anak. Hai, siap bapak, saya laksanakan. Tita ku gubernur, siap. Awewe gubernur na lalaki kiai nu dibere duit teh siap. Arolonya sapan. Siap. Teteh diperintah ku jelema mah siap dan, siap dan, siap dan, tapi diperintah ku Allah sakitu make baret beureum di dieu. Di dieu na ge bintang na ge geus lain 5 de 7 di dieu. Kita ku Allah mah teh siap dan. Kita ulah korupsi henteu tapi ku komandan mah siap dan. Masya Allah. Eta mah deres, pimpinan-pimpinan. Ieu mah, aya hiji lalaki nyandung. Dinu ngora, bae ka nu kolot jarang, cara urang bojong. Hiji waktu bulan puasa nyana ka nu kolot lah, hayang dicarekan deui naon, datang ka nu kolot. Ka dieu, mohon. Sabarapa eta balik? Oh, sakumaha ditanya ku dan Ramil. Berapa yang diwarik? Ya, dihitung, bay. Nih, dihitung, bay. Gimana, bay, gue, ya, jadi, mana, di itu. Ada, tengah bulan itu baliknya. Itu baru naik ke hitung, mah. Ya, kan, ke kamar. Ya, nah, ke kamar. Ya, di kamar, nyana, bubuka.
Nu kolotnya udah bumbu kak. Ayo cari bareng. Ji, padahal bulan puasa, bulan puasa gak itu lo balik. Terus, sekalian kesempatan. Kumaha teh cekna siap dan. Atau kira-kira di cita kulu kolot siunin jasa siap dan kene baik. KBG siap baik, tapi di cita ku Allah kadang-kadang beteng ngedayut, kumis nama blang, jenggot na tempong, neangan warteg nu teka duluan suku. Masya Allah. Coba, coba, coba dele ku urang. Aya budak detik umurna kekarek 8-9 tahun aya nu kuatkeun puasa. Nu 10 tahun kuatkeun puasa. Nyana teh dilatih tete ku indungna. Nu 11 tu 12 tahun mah geus poboh loba jasa tama SD ieu. Ieu nu kekarek kelas 3, kelas 4 diajar puasa kuat teu kunaon nu gendut teu puasa. Jadi pasar kami gitu teueuh sama dina ayana ge teman kikiriman ti Cikupa sama. Ya Allah, mun dipikir kurang ibadah teh kos kitu. Kapten tinggal kapten tapi loba nuteu puasa, jenderal tinggal jenderal tapi loba nuteu puasa, prajurit tinggal prajurit tapi teu puasa. Ketika dititah ku komandanna mah siap dan kabeh ge. Eta bae eta Ki Haji, titah ku kolot, siap dan. Jadi titah puasa mah geulah. Masya Allah. Yelah, lamun te imanan, wah. Itaban. Malka rasa gede na Ramadan. Tuh, jadi lawanan Ramadan te lain lalagan. Bahkan ditambahan dari. La khuluhu tamisoin atyabain Allah min lihil miski. Bauna ambe sungut jelemanu puasa. Lewis sewit di batang. Ambekna minyak isi. Masya Allah. Coba ke bulan puasa amban sungutna. Bandingkan jeng minyak isi. Coba ke iya cak anjing Nabi. Barang diamban jah ente. Jadi mah buka dal. Peringanan Allah indallahan. Atiyabu indallah. Lebih bagus setemunggu Allah. Minrihil miski. Ibatan ambil minyak misik, ia sengit malaikat yang ngadeketan jalan menu puasa. Sengit jasa. Tak cek malaikat. Masya Allah. Bisa komunikasi manusia jeng malaikat. Model para rasul, model para nabi, model para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Waribat jahun kawali Allah padahal dina Al-Quran ayah. Ala inna awliya Allah ila khawfun alaihim walahum ya. PKS bagus dipercayain ka waliullah. Wahabi itu dipercayain ka waliullah. Nyana mah, nyana, nyarekanan ka Imam Syafi'i waliullah. Kasih Abdul Qadir waliullah. Kege, kege nyana ye, bakalna ye ngusuk panyarekan nyana. Emang kumaha di Indonesia malahin lalagaan lantaran anu ngembangkeun agama di Indonesia para wali Allah. Sementara kuari loba kelompok-kelompok anti wali Allah. Ngusruk sia di tabakar reta. Lalawara emang kumaha gitu wali. Tepuguh tekaruh kuburan di mana karangarana di Tanjung Priuk. Terjadi seperti eta di Cikini. Eta mun lain wali Allah moal bisa. Yang loba-loba di Indonesia jenak. Ini kewarifan di dia ngaji. Ini lain jelma kabeh. Setan sawareh mah itu. Kayak jin di dia ge. Termasuk wali Allah subhanahu wa ta'ala. Anu jelas yakin. Wali nikah mah ayah jasa. La khulufu famusaim atiyabu indallah min rihil. Ya Allah. Lusa ini farhatan bagi jelema nu puasa bakal boga kabungahan dua. Hiji farhatun hina yuftiru waktu buka pohara jasa bungahna. Wa farhatun hina yalqarbah. Kadua kali kabungahan jaga di akhirat ketika urang dipanggil ku Gusti Allah subhanahu. Nikmat jasa kaparangi urang jeung Gusti Allah. Panggil ke Junaid, Cikupa maju. Abdi Pak, Abdi Gusti. Junaid, mohon malaikat manggil. Coba buku nenek.
Iya, abdi buku. Barat daun hirup mid. Lalu bawa omong ayat tulisan anak bidi ngecat. Pan tenang amat net. Aduh, gue lama sholat biasa, puasa biasa. Imane imane iku Pak Ozo Kapuri Citra ente ente pernah tadi ngan ngutus doang palingnya. Ambrok oh jarapi ieu mah puasana. Ah, maju bisa digali langsung ke mah ka kunu ku urang ku ari di ibadahan Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Kabeh nu ku urang ku ari disebut-sebut Allahu Akbar, sami Allah at-tahiyatul mubarakatu shalawatut thayyibatu lillah. Da bangsa lillah Allah, Allah. Nah, oh jaiye warenganan Gusti Allah. Engke bae teu bisa ku ari mamual bisa. Itulah kagagahan bulan Ramadan menu jelas mak dek mawa urang dibawa ka kana kasalametan yakni dimualkeun asup ka neraka rek diasupkeun ka surga. Gagah jasa ieu bulan Ramadan, sambut bulan Ramadan lantaran gagah jasa, agung jasa jeung mulia jasa. Mudah-mudahan urang kabehan diberi panjang umur bisa datang ka bulan Ramadan sehingga orang bisa ngalaksanakan puasa di bulan Ramadan. Intinya orang menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Di bulan-bulan tertentu boga katangtuan-katangtuan nu wali istimewa di bulan Ramadan pe katangtuanana unzilat suhufu Ibrahim fi awali lailatul syahr Ramadan. Awal bulan Ramadan turun buku Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Unzilat at-tauratu li sittin mabaina min Ramadan. Taurat diturunkan di bulan Ramadan tanggal 7 setelah genep 7 berarti. Wa unzilal Injil diturunkan kitab Injil di 13 mabaina min Ramadan tanggal 14 bulan Ramadan. Wa unzila Zabur di 18 Khalq tanggal 19 Ramadan. Wa unzila Furqan di 24 Khalq min Ramadan. An mu'tamadna ayanan Al-Quranul Karim diturunkan tanggal 25 bulan Ramadan. Diitilapkan antara 25 jeung 27 nu mutabadna tetap tanggal 25 bulan Ramadan. Jadi luar biasa bulan Ramadan. Urang teu pernah amprok jeung Kanjeng Nabi, jeung teu pernah babarengan jeung Kanjeng Nabi, tapi pidato Kanjeng Nabi ketika diinstruksikeun puasa bulan Ramadan ditulis ku para sahabat. Ditulis ku para ulama di Bukhari ayat, di Muslim ayat, jeung di hadis-hadis lain ge ayat. Nah iyalah urang ngadengekeun pidato Kanjeng Nabi, ceramah Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi diinstruksikeun puasa tahun kedua Hijriah. Turunlah ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus. Kanjeng Nabi langsung pidato, iya pidatona. Ya ayyuhannas, qad awwalakum syahrun azimun syahrun mubarakun fihi laylatun khairun min alfisya. Ja'alallahu siyamahu faribatan wa qiyama laylihi tatawan. Man taqarraba fihi bi khiswatin min alkhair kana kaman adda faribatan fi maswah. Wa man adda fihi faribatan kana kaman adda sab'ina faribatan fi maswah. Wahai syahrul sabr, wasabr thawabuhu al-jannah, wasyahrul muafat, wasyahrul zadu fihi rizqu. Man fattara fihi saiman kana maghfiratan li dhunubihi, wa iskun raqabatun minan nar, kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqasa min ajrihi shay'un. Kaeta ceramah Kanjeng Nabi. Sahabat mah barang diceramahkeun talar kabeh. Coba kuari. Ini mantak ayat tekna ge ceramah nanti katalar ku sahabat langsung ditulis mantak bisa didengekeun ku urang kuari ieu nu ngaji mungkin 1000 10000 20000 mun ditanya saurang saha nu talar balik kabeh asa
Haji nyana Malik deh, dah kaki ayana. Coba kiai talar tante, tante. Semua komuain. Gitu yang mau sakit ayana banget. Ngan engke, cek memawa HP di imah, gue yang dia. Kayak kepanggih ke di imah. Jadi keluar imah, mementingkan elektronik batan otak. Ntar dek ngelawan ke Imam Syafi'i kumah. Di Imam Syafi'i mah asal ngadengi, itu pernah poho. Asal ngadengi, kebeladina itu pernah poho Imam Syafi'i mah. Di dia data, di dia pulpennya mata. Percis, kos tukang bas. Tukang bas mah diceritain naon. Hah? Patlot. Imam Syafi'i mah di dia data. Pulpen, paranti nulis. Asal ngadengi ngaji, seset. Asal ngadengi ngaji, seset. Urang mah deku mah aset, seset. Nah, jatuh panuduk dua piring. Tunduk. Ini buku digantungkan bahkan di Imam Syafi'i. Tak wari ayah anu ndek ngalawan ke Imam Syafi'i. Cabok. Cabok jelema tolol tak kabur teu gede hulu teu mah kopeah nage pasti nomor 55 teu mah jelema. Soal mati, teu pernah maca biografi nomoran ka Imam Syafi'i. Yah, mah jelema atah keneh sama ku. Teu kudu ngalawan Imam Syafi'i, aing lawan ku sia. Asal lobaan. Ceramah kanjing Nabi puara jasa ngegedor hati sanubari. Ya ayuhan nas wahai manusia. Baheula mah kan ngan di Madinah doang tahun kedua Hijriah. Tapi kuari kan kadenge ku urang Cikupa. Nu ngaji mah jeung nuteun nundutan. Kadenge kan naon ni. Panangel amat cenah. Ngajai. Qad azallakum syahrun azimun. Disniuhan kamaneh kabehan. Bulan anu agung. Urang teges diiuhan ku bulan anu agung. Lamun urang aya iiuh, boro-boro iiuh. Tenda nu gede. Boro-boro iiuh hotel. Boro-boro iiuh istana. Sangkilang payung bagi. Cepet, panas. Ngenahin komo aya sidok ini. Wah! Ini buat iu dok itu naon emang nyawa yang itu nyawa. Gis datang syahrul azimul qad azallakum syahrul mubarakul, bulan anu pinuh ku kabarokahan. Di mana kabarokahan nanti fihi lailatul khairin min al-ishar. Dina bulan Ramadan teh aya hiji peting, nulis bagus tibatan 1000 bulan. Ya Allah. Emang kumaha mimitina ieu 1000 bulan? Kieu. Zikir li Rasulillah. Dicaritakeun ka Kanjeng Rasul rajulun min Bani Israil hamalas silah. Baheula di Bani Israil aya hiji lalaki mamawa senjata ala atik di pundakna isabilillah. Ngagungkeun agama Allah. Pokoknya 1000 tahunnya nama wa senjata neangan ridho Allah. Temenang ayam munkarat. Asal ayam munkarat, empat. Asal ayam lu main gaples, empat. Ayam lu main catur, buaban. Ayam lu main kartu, buaban. Ayam lu korupsi, bagi dua. Jakarta sama aku situ mah. Entah ya mentah. Bawan ku nyana. Iya lah Munazarudin hiruplah di zaman. Iya ya, anggel, jadi lembu ujianan. Sasakaran Nazarudin tadi. Tadayus. Tadi. Bangun baturnya sih nyarah kabe. Aduh, Masya Allah. Indonesia sih barang reformasi jadi kia. Isin yang mau memakadasin lagi. Tambah leleb kia. Masya Allah. Mudah-mudahan ku gagahna bulan Ramadan. Para pejabat bisa jadi tararobat. Mudah amat amina. Bangun nyaan teh gregetna gitu. Sekali ini mudah-mudahan wayana bulan Ramadan pejabat-pejabat tararobat. Ya Allah mun kadengin ku nyana teh mah. Kadengin nyungkun tanaman ku mah. Ramadan gagah jasa setan bagi dirantai. Mudah-mudahan pejabat ge. Ye. Maka ini loba sih aja pejabat nu ngaji di dia. Lain lalakan loba, cekain loba-loba. Dan mau agak salaman ke ngezana. Dia tetep aja ngampura kanya nage.
Aduh, tadi gak dilihat cepak lain deh. Lain, cepak putih, oh iya pasti, benget nih. Lain deh, cingus nge. Jeng, atau bajunya ke beda pan kadeleuna, lain cara sia. Kalau lotor gitu bajunya. Atau ada balik tiul atau pejabat? Ula, tenang. Mual, nana. Buat aku makan budak letik. Ye, orang sesel diri orang. Melalui khutbah Kanjeng Nabi. Orang tepernah amprok jeng Kanjeng Nabi. Tepernah ngadengekin langsung ceramah Kanjeng Nabi. Tapi tek ceramah na ayah. Orang bacakan. Ya ayuhannas, wahai manusia. Qad azallakum syahrul azimun. Syahrul mubarakun fihi lailatul khairun min al-tishat. Bahala didongengkan ke Kanjeng Nabi. Ayah iji budak kora, lalaki. Mawa senjata 1000 tahun. Sabilillah nyana. Terus-terusan. Temenan ayah munkarat. Wah, cakang yang Nabi pohara amat wajib Rasulullah liwalik. Pohara amat cakang yang Rasulullah tahimah nasabilillah. Hayang amat umat kaulate ya. Ya, hayang kos kituta. Hayang garagah negakan agama. Hayang garagah sabilillah na. Hayang garagah amar ma'ruf nahi munkar na. Mun umat Islam garagah amar ma'ruf nahi munkar. Mual ayah gereja diurang. Mual ayah. Komo lamun mui na gagah, iya kan karena pelentak pelentut na mui. Anu tihola tanda tangan teh mui, tihola tanda tangan teh anu ku urang disogok, anu ku urang dipilih bupati munyana teh tanda tangan jante. Apa caknya na demokrasi pan mayoritas teh Islam di Tangerang mah penuh Kristen hiji-hiji asem. Ko atuh aya datangnya na aya. Nah iya, mantap ulah salah milih pejabat tak kudu dan milih pejabat nu anti Kristen, anti Yahudi. Tah, nu kudu mau pas gitu. Mau ayah cina kiai minimal nu rada deres be atau ke agama nu ulah ngantep tuh. Jauh mau ayah germa di negara orang mah demokrasi lah negara Islam. Hei sedek negakan agama teh. Hei se atau minimal nu kadeleuna kopeah na mancrit be. Jika kadel kopeah na mancrit be, wah iya kori berarti serang ya kajen hukuman. Tapi waktu cerita Kanjeng Nabi saya berharap amat bu hebat amat tetesih budak mora amar ma'ruf nahi munkar sabilillah teureun-eureun 1000 tahun mana ting hebat memang hebat tidinya lah buat temenna li ummatihi ngarep-ngarep Kanjeng Nabi di jero hatena ka umatna hayang amat umat kula kos eta lalaki mun aya nu berjuang seperti kitu sadesa 5 bae asana. Asana, mun di desa 5, nukos gitu, asana. Kulu saha. Ya Allah, kepala desa siapa? Iya, mapan kesewa suara amar maruk nahimun karunggal lembur teh kesewa. Kesewanian nyaritakan bahwa minuman haram. Kesewanian nyaritakan zina haram. Tewanin nyaritakan kredit haram. Tarolah menyaritakan memerin ayah kene. Nu bertindak maewuh. Ngomong tinggal ngomong, mabok, haram. Ternyata di sisi imah nu ngomong yang ngebuadeg nu mabok. Zina haram, anak zina ambalaya. Merin 5-10 tahun mah, kaharep mah memerin mual ayah anak jelma. Maka ditun anak zina malulu na'udzubillah min. Karena naon, anu amr ma'ruf nahi munkar. Anu amr ma'ruf nahi munkar, ngan seukur ngomong. Deris, ayah kene ngomong ya di tahun sakit, deris. Kiai-kiai dareken kene ngomong. Kadi tu nama meren, lantaran dikondisikan kita ditangkap ngomong. Nggak usah ngomong. Saku mah kotak jago bae meren, jeng kotak biang. Kotak. Seri sih yang naon emang gitu. Kotak, kain mah. Etak. Ya Allah, ya Rabbi, wacamana li umatihi Kanjeng Nabi ngarep-ngarep. Pakuala cek Kanjeng Nabi, ya Rabbi. Gusti Pangeran Abu Jalta umati afsarul umam a'maron wa azalaha a'malan. Gusti abdi mahayang tinggal hayang cara anak muda di Bani Israel bahela dibere umurna panjang 1000 tahun mamawa senjata berjuang negakeun agama Gusti ngaluhurkeun agama Gusti. Kabita amat Gusti cuman Gusti ngajadikeun umat abdi mah umat kaula ma aksara al umam pendek umurna wa
sakalah amalan jeung pagaweanna saeuti atuh moal bisa cara eta Gusti kabita tinggal kabita abdi mah hayang salamet tobat abdi sadayana kabita ngadenge perjuangan modal eta kumaha fa'allahu tabaraka wa ta'ala lailatul qadri cak Gusti Allah Muhammad mun hayang akur jeung jelema nu berjuang di Bani Israil baheula 1000 tahun mawa senjata diilai kalimatillah amar ma'ruf nahi munkar umat maneh mah teu kudu kikituan dibere ku hiji bulan Ramadan Lailatul Qadri khairun min alf syahr pokona mah asal di bulan Ramadan urang ti tanggal 20 ka ditu ulah sare sanajan teu kadeuleuk ku mata urang teu karasa ku urang Lailatul Qadar mah pan tetep aya asal tanggal 20 ulah hege dipuna. Eta teh khairun min alf syahr peutigan Lailatul Qadar mah inna anzalnahu fi lailatul wa ma adraka ma lailatul Lailatul Qadri khairun min al tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbih min kulli am salamun hiya hatta ma fa lail. Ieu aya Lailatul Qadar. Insyaallah imah ngadongengkeun ulah jauh-jauh almarhum abah kula. Abah teh abah manggihan Lailatul Qadar deuk mau teh dongeng ka kula 3 kali salila hirup 3 kali manggihan Lailatul Qadar teh hiji keur waktu masantren di masantren kene geus manggihan Lailatul Qadar pan urang mah masantren teh manggihan teh rang budak lu dongeng Lailatul Qadar lu dongeng Lailatul Qadar aduh ya Allah ya kumaha eta di pondok cenah keur teu peting-peting terus tahajud salat blak asa di mana eueuh ieu teh luhur teh eueuh ta luhur tapi teu kebal plek oh Lailatul Qadar kahiji mun kadua geus di imah di dieu ketika peting kitu peting Lailatul Qadar mah beurang sih hadeh. Ya dulu saya orang cikup aing mangian lele toko dah jauh saja 12 berang. Wah tak aku ribu aku dibakar grogol ibu dah. Nara lele toko dah. Nomor kedua gesti imah di dia tanggal 27 Ramadan tahun 6 teri bejakan. Netalah mangia de bini tina angin tiis anu luar biasa. Tah mangihan awalnya cahaya-cahaya carua ke nomor katilu tahun dua tahun derek maot bulan Ramadan ngayin ngala wudu pas ngala wudu jempol hurung kiki tuh hurung bae di kamar teh tadi kamar cair teh hurung jempol suku nu katuh teh hurung dikenyet-kenyetkeun kaget teh pan hurung terus bae terus jadi tutupan besi kadeuleuan lantaran kering mah di dapur di dieu tah kamarna ditutupan make handuk. Terus dilempang ke kamar, dibuka di buak cahaya terus. Terus be teka dele ahalang teka dele naon ku cahaya jempol suku awal nanti jempol. Nah, ai inget oh Ramadan terus. Kitulah cerita almarhum salila hirup di dongeng konsete geus daya. Mudah-mudahan diampura dosana. Mudah-mudahan dilegakeun kuburanana, diangkeun di kuburanana. Urang bisa bebarengan jeung anjeunna jaga di bawah bendera Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah Gusti Allah mereka Kanjeng Nabi ialah Lailatul Qadri. Ngecek Gusti Allah Lailatul Qadri khairun min alf syahr. Lebih bagus tibatan 1000 bulan tinggal urang wari ngintip Lailatul Qadar. Mudah-mudahan urang kabehan bisa menang Lailatul Qadar. Walaupun teu kadeuleuk urang tapi urang bisa kitu aya hirup udang di maleman Lailatul Qadar. Seterusnya ceramah Kanjeng Nabi
Ja'alallahu siyamahu fariidatan. Allah ngajadikeun puasa Ramadan sebagai puasa fardu. Wa qiyamal lailihi tatawwu'an. Allah ngajadikeun salat tarawihna sebagai salat sunnah. Mantaqarraba fihi bi husatin min al-khair kana kaman adda fariidatan fi masjidah. Sajalma nu dumadeus ka Gusti Allah di bulan Ramadan ku hiji kabagusan. Eta sarua jeung ngalaksanakeun fardu di bulan teh. Urang ngalaksanakeun puasa ngalaksanakeun salat sunah di bulan Ramadan, sarua jeung ngalaksanakeun padu di luar bulan Ramadan. Urang ngalaksanakeun sodako di bulan Ramadan, sarua jeung ngalaksanakeun fardu sodako di luar bulan Ramadan. Ku gede-gedena bulan Ramadan. Deuk teu bungah kumaha. Lantaran Kanjeng Nabi kerama naman takarraba fi idi khusati minal khair kana kaman ada fariobatan di masjidah. Ngalaksanakan kebagusan di jauh bulan Ramadan, eta teh seakan-akan padu bun di luar bulan Ramadan. Maku gede-gede na ganjaran. Waman ada fi fariobatan. Sahaja lemanu ngalaksanakan kepaduan di jauh bulan Ramadan. Kana kaman ada sabaina fariobatan di masjidah. Sarwaje ngalaksanakan padu 70 kalian. Urang puasa di bulan Ramadan, sarua jeung 70 fardu di luar bulan Ramadan. Urang ngalaksanakeun salat di bulan Ramadan fardu yeuh. Bisa zuhur, sarua jeung 70 kalieun di luar bulan Ramadan. Ieulah kaistimewaan agungna jeung gagahna bulan Ramadan anu diceramahkeun ku Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa syahrus sabri, bulan Ramadan teh sahar sabar, bulan sabar. Sedangkan wa sabru thawabuhu aljannah, sabar eta ganjaranana surga. Bulan sabar teh sabar kumaha? Urang puasa isuk-isuk datang ka sore teu dahar, mun teu sabar mal bisa. Dahareun aya, inumeun aya, tapi urang henteu. Ditanya kunaon teu dahar? Yen ka Allah. Kunaon teu nginum? Yen ka Allah. Panganten anyar pemajikan aya teu make calana mangkani. Kunaon dari tumpakan? Yen ka Allah. Deres panganten anyar onang ieu mah biasa nu nyandung mah pan kitu pan. Dipaksa ku nu kolot. Hayo, teu siap dan ngeuna. Tetep bae. Yen ka Allah ih. Yes. Kebal kan ya. Bulan teu balik-balik. Hayo, kajian Ramadan ge. Bisa. Yen ka Allah. Yen ka Allah. Ulah. Belajar orang doyong. Pengkiai nyawan-nyawan aja lemah nyandung, didoyong, digembor, ah, ayah. Datang ke Nukolot, berang, bulan Ramadan. Ditumpahkan betol, teburang. Masya Allah, siap dan kemewai. Iya bulan sabar, wa sabruh, bawaduhu ajanat, sabar ganjarana adalah surga, wa syahrul muasa. Kesarung disadu puhir rizki jauh bulan. Ditambah-tambah rizki kugusi Allah subhanahu wa ta'ala. Lain lalagaan bulan Ramadan. Mandai manfaat para fili so'iman kana magfiratan li zunubi. Sahaja lemah anu merep pangbukaan kanu puasa. Jelema merep pangbukaan ka jelema nu puasa kana magfiratan li zunubi. Eta beberean jang buka puasa. Sarua ejeung hampura dosa. Mampiro teh wah luar biasa loloba. Lobana lain lalang mantak kabita jasa. Sahabat teh kabita jasa ya Rasulullah atuh kami ge hayang beberean teh kami pantu boga. Teu Kanjeng Nabi walau bisi kita meratit. Ku gede-gedena ganjaran mere pangbukaan eta mun hayang-hayang amat mah ieu ganjaran lain lalagaan ganjaran mampiro ieu di zulubi. Tak eta teh mere sebun urang boga korma dua belahkeun sabeulah jang batur nu teu bogaeun sabeulah jang maneh. Mun boga dua siring hiji. Mun boga lima siring dua setengah. Lamun urang boga sakilo siring setengah kilo. Imah loba jasa bogana balikeun. Balikeun. Masya Allah. Ieu mere pangbukaan teh lain leutik-leutik ganjar. Aduh. Orang mah diomong gitu teh tah diomong gitu. Ah, asana loba nu mere ye ku aya. Jadi pikiran teh lain hayang mere tolol. Emang ngeres ka bagi mah. Pikiran teh guru lu hayang mere ayo mah lain asana ye loba nu mere ye. Bangsa Kiai Golkar memang tarolol. Ah,
Ulah itu budak urang aing ieu, jar usaha aing hayang ngere. Masyaallah. Kitu lah jeung deui di samping kana magfiratan li dzunubihi wa iskorokobatin minan nar. Jeung ngamerdekakeun rokobah-rokobah tina neraka. Jadi pembebasan neraka. Urang mere sedekah. Mere pangbukaan kanu puasa Ramadan di samping diampura dosa dibebaskan dari tina neraka. Alhamdulillahirabbil. Jeung deui deui kaistimewaanna wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi ayyin qasam min ajrihi syai'un. Dibere ganjaran sakumaha gagara nu puasa. Urang lamun mere kadaharan mun mere pangbukaan kanu puasa, urang dibere ganjaran sakumaha puasana nu dibere ku urang bari teu dikurangan ganjarannya na. Wah, itu mengis dobel nage dobel dada ikis. Kalkulator hese ngitung. Hese ngitung na kalkulator teh. Urang mah pake ngitung kalkulator teh pake ngitung kieu sih urang mah. Lamun urang jem 100 juta, berarti bunganya seberapa? Seri siang bunga bejakun. Ayo geran. 100 juta seberapa bunganya? Menghitung begitu mah bisa. Nah, hitung kurang. Mun ayeuna saurang ku aing dibere, mun duaan ku aing dibere, lamun aya santri 500 dibere, mun 1000 ku aing dibere, pake miskin ku aing. Ah, geus luar biasa mantak. Lamun aya jelema barahan jasa di bulan Ramadan, mat moal ngambe-ngambe acan karena kitu silalatu, silalatu neraka ngambe ge moal. Geus langsung surga bae geus teh. Etalah keistimewaan bulan Ramadan. Ya, iyalah ceramah Kanjeng Nabi anu puhara. Mentaqalu ya Rasulullah, laisa kullu najidu man istirsa'in. Kami tentu boga jang mere pangbukaan kala Rasulullah, ti Kanjeng Rasulullah yang telah wahai zat. Anfata rasai man la tamratin asyurbati main bagakati labanin wa huwa syahrun awal wa rahmatun wa awsatuhu mutratun wa akhiru aitkun minan nyat. Boga na bae boga baju bikin baju boga kitu hiji karma bikin hiji karma boga salegut cai bikin salegut cai cai boga ngan saukur sa 100 sudah bikin ieu mah lain lalagaan ulah datang ka teu sedekah di bulan Ramadan lantaran keur diperhatikeun jasa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tak mudah-mudahan urang kabeh anu dibere milik ku Gusti Allah. Ibarat rezeki ku Gusti Allah sehingga orang di bulan Ramadan bisa sedekah, bisa aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala, aya dina maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya kewajiban puasa di hadi umurin khamsa hiji di kamali Syaban 30 yauman. Sempurna bulan Syaban 30 poe. Yes, bulan tilu hiji dina itu bulan Islam mah dina hijriah mah sarga tilu poe. Yes, berarti isukna langsung Ramadan. Mereka duanya di ruyatil hilal fi hakiman ra'ahu ningali hilal bagi jelma anu ningali kana hilal wa in kana fasiqan lamun urang teningali hilal dengekeun instruksi pemerintah ieu ru'yatna iraha sebab urang kudu nyaho urunyaho wa salisuha bi subutihi fi hakim man lam yarahu bi adli syahadah. Nomor kaobatna diakhbari adli riwayah. Nomor kalimana bizani dukhul Ramadan bil ijtihad. Nyangka asup Ramadan kalawan ijtihad. Man istabaha alaihi zalik. Bagi jelemanu keliru tentang waktu Ramadan. Ini jelas kudunya waktu na urang teh iraha. Sanajan urang puasa tenyaha waktu na tesah puasa na. Nah iyalah urang tunggu informasi-informasi. Badan ru'yat. Badan ru'yat Indonesia keayaan diumumkan ku presiden atau ku menteri agama. Silakan tuturkan hasil daripada ru'yat di badan ru'yat tim di Indonesia. Tinggal tunggu irah. Lah menurutkan hisab koti hitungan, hitungan falak jatuh nepenon yuk. Lamun hitungan efemeris, aya hitungan nyukom, aya hitungan hisab qat'i berdasarkan sulam, aya fatur rauful manan.
Nah, lamun Happy Marius jatuh naya adalah tanggal 1 na. Tanggal 1 Ramadan jatuh pada hari Senin. Matahari terbenam 17.55. 18.75 arah matahari 18.17 tegak ala ratipan kesiamannya. Ayan jangan ngomong tegak arti ini ular. Dari bersih lagi bulanan. Insyaallah tinggi ular 6 derajat 55. Wama 26 dia bro berarti 7 derajat dia. Arah ular 12.54. Kacaritakan lukas itu nama terpenting tinggi hilal pada malam Senin itu adalah 6 derajat 55. Yelah efemeris Inggris. Memberikan nyukom jatuhnya yun pada malam Senin adalah 6 derajat 57. Beda setik sarwabai. Sulam. Sulam ayah anu 6 derajat. Ayah nu menang tudur jarjat muka kula. Kula menang na 8 derajat. Oma. Kita 8 derajat itu 44 sawan. 15 dakiko. 15 dakiko 42 sawan. Jadi tinggi bulan. Malam Senin teh luhur jasa bulan. Sebab iti makna adalah malam Minggu. Iki makna malam Minggu na ieu teh irtipakna malam Senin geus meunang 8 derajat paling leutik sulam aya nu meunang 6 derajat geus acara taun ieu mah irtipak kabeh puasa poe Senin bareng asana kabeh mudah-mudahan bareng hese teu barengna lamun pamarentah kasalasakeun bon asana ieu mah ieu rukyat mangkuasih gus genep darjah, 7 darjah, 8 darjah masih cangka rukyat keneh baik terahkan ke rakyat bari rukyatna kadele kege tuh rampung putih rukyat aing kadele tuh bulan nage 2 di dada. Aduh itu badan rukyat aing mudah-mudahan tapi jalan jelas bareng. Jadi lamun kuari urang kue minggu minggu Senin berarti tinggal seberapa deh tak? Tinggal 7 poe deh. Senin nak tah etak orang puasa. Insya Lebaranana orang Salasa. Lebaran Salasa berarti orang puasa 29 poe. Alhamdulillahirobbil. Amin. Jawara mungkin sehewatan saya kurang sampai aing tenang ya. Sebab tadi kita poe na ku kanjing Nabi tapi bulan sabulan hakaza wahakaza wahakaza artinya 29 ayat 30 bahkan kanjing Nabi puasa 30 poe hanya satu bulan saliana 29 jadi orang insyaallah nurutkeun teu kisah qati ieu puasa jatuh pada hari Senin yang akan datang minggu deui. Kemudian lebaran anak poe Salasa. Menurut hisab qati. Adapun nurutkeun cek. Itu rukyat. Tinggal ditunggu baik. Hasil daripada rukyat. Ibadan rukyat pemerintah. Jelas mbak. Insyaallah asana senen. Sebab darjahna luhur nusok dipermasalahkan. Darjahna lamun 2 darjah disulam. Kemudian 2 darjah lebih disulam, nuker ieu ge menang 3 darjah sulam. Dipermasalahkan sebab nyukomna menang 1,2 darjah. Dipermasalahkan, tak eta. Padahal sulama geus menang 2,9 darjah, hampir 3 darjah. Mentak tetap baik. Ibadan ru'yat ayah kiai orang Semarang. Jadinya datang ka dieu ka kula. Nanya, kiai kapan pas? Saya mah hari anu. Oh hisab ya, iya. Ini pemerintah mah besok. Terus gimana tuh? Terusin aja saya juga mau sama sama kiai. Tolong tuh coba. Ya, ada main berarti di dalam lagi sudah. Lalu ngomong lagi seperti itu mantap. Nah, jadi kajian hukum lagi mun dibongkar tanu tahunan orang berbeda bakal kaisinan tanu nuturkan pemerintah. Wani jasa kolom. Sebab non salah satu tim ayah nu datang ke kolom. Saya
saya juga sama-sama Pak Kiai. Gitu amat sih, udah gak usah bohong. Mual gula, ayo gue terus. Menurut anu ngahayukin nyana mau mual gula. Nyana ngahayukin. Antak hampir mayoritas kiai-kiai anu henteu berkiprah di perpolitikan nyekel hisab Jawa Timur, Jawa Tengah sebab di jero na teu aman. Ih kuari mah mudah-mudahan aman. Ulah aya nanaon sehingga urang kabeh nikmat tuturkeun jelema-jelema anu dilaluhur eueuh karaguan sebab ulah boga pikiran kena-kena nyana diluhur di handap teu bari sangitung sing hade. Tapi lamun akurnya najin hitungan para ulama berarti hebat bisa dituturkan. Mun teu akur teu bisa ulama. Maka jeung kukumaha ge. Teu bisa bae ulama di mana kecuali ulama-na ulama proposal lain lagi. Demi proposal walaupun puasa kurang no problem. Demi proposal. Teu akur asal ge proposal we. Ulah diteluturkeun hukumna teu beres. Engke bensin haram ka dibeuleuh. Biasa bae nu akur nu akurat bae rokok haram teu makruh titik ngiris biji ngeunaheun nuturkeuna teu ulama haram haram kredit haram nyana malah halal rokok makruh nyana malah haram tapi ngajualan mah terus nyana ge di kamar mah ngarokok deui nyana ge tampilin abek greget jaing mah teu seperti Jadi kesimpulanana insyaallah orang puasa poe tikuari geura mararandi rapihan awak sambut bulan Ramadan lantaran gagah jeung bedasna bulan Ramadan nu tadi geus diceritakeun sehingga orang rindu datanglah bulan Ramadan teh asa deuk bersih awak teh geus geura gantung-gantungkeun baju jang taraweh kuari teh bersihan maksudna bersihan. Nu kapake taraweh mana, nu bakal teu kapake napikeuna. Masya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin, ternyata dina penutupan pangawasan ieu aya Bapak Wahidin Halim. Menunggu-nunggu mah tuh tadi belakang tuh mantep kawin kan orang. Silakan. Orang tulikin surutu sihatihi arbatu asya syarat sahna puasa opat perkara. Islamul hiji beragama Islam, Yahudi, Kristen, Buddha, kafir mah teu asup kana persyaratan puasa. Dua, wa aqlun boga akal nu edan teu kudu puasa. Mun aya pejabat teu puasa, ulah disangka salah keur edan. Nu edan teu meunang puasa. Lain pejabat bae pedagang teu puasa ulah disalahkeun berarti keur edan. Pokona mah lain pejabat jeung lain pedagang bae beusi aya kiai Golkar teu puasa emang edan bae nya mah araredan nu teu puasa keur edan berakal kasilun nikahun min nahwi haidin bersih tina haid wa nipasin jeung nipas khusus yang mah wedon atuh menyala laki hen eta mah sakumaha tamu teh aya tamu ka imah kula di dieu suami istri pas deuk lohor kukula ditanya pamajikanana ha kalau mau salat salat dulu saya mau salat nanti habis salat baru saya tanya oh enggak saya lagi men ternyata. Ya otomatis gue nanya salakina kan. Ya bapak, mari kita sholat. Saya juga sama lagi men. Yo, di borgol gue isya. Ya kan? Gila men, naon meren. Masya Allah. Ih, ayah rakyat Pak Wahidin bodoh kene.
Gak tau min dia. Harus briefing dulu itu. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Iya, kipudoli kurang penerangan. Ya Allah, aik itu mah tenyahun nyana bahasa-bahasa Inggris misalnya, ya understand, tenyahun nyana, oh masalah guys. I love you mah kabaiknya nyahoye. Tapi aik tenyahun men-men aja sama kaliwatan. Barang ditanya kok gue lah, bapak di mana? Ciku pak. Ya! Bodoh amat orang Ciku pak. Iji Islam, dua berakat, tilus. Bersih, ina hedjing nipas. Nomor kopatna ilmun dikaunil wakti kobilan yusob. Nyaon karena waktu eta teh siap dilaksanakeun puasa nu tadi teh nuker hisab qati tanggal 1 Ramadan tahun 1432 2011 iyalah hari Senin jatuhna naon kitu ngalana bulan tinggina 6 darjah aya nu 7 darjah kurang mah 8 darjah 15 dakiko. Nah, tanggal hijinya lamun pemerintah, lamun pemerintah atau eta nonger tanggal eta nasional. Tanggal seberapa? 1 Agustus. Berarti orang mengibarkan bendera pada tanggal 17 Ramadan. Masyaallah. Syarat wajib ihram satu asya, syarat wajib puasa lima. Iji Islam. Nomor kedua wa taklipun taklip, nomor ketiga itaqatun kuat. Jadi lamun teu kuat mah teu kuat ye ulah puasa. Diinstruksikeun puasa teh nu kuat, nu teu kuat mah ulah puasa. Allah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Teu kuat ulah. Nya lemah kuat na puasa datang ka jam 12. Buka. Daripada modarnya. Ulah, paeh ku sebab puasa ulah. Di sana ieu moga penyakit mahna geus kronis jasa ieu mahna geus pohara jasa. Lamun henteu diganjel ku roti nu meureus gede kieu. Ieu mah tinggal muncilak. Buka. Geus puasana datang ka jam 12. Jadi teu meunang. Ari langsung ti isuk-isuk mah aing mah jam moal kuat ieu. Buka ti isuk-isuk roti, uduk jeung leupeut atuh ulah tamah. Eh, datang ke Irah itu kuat, nah. Sehingga dia, lo pada itu kuat, karena nubah beja gak kakulah, ya, nubah beja. Jelamana, wuh, dedek luar biasa. Hidung mengkoning, keker, muntin jujeng, make this one gak, sana menangnya, nah. Tapi bebeja kakulah, gini, cina, gue lomba, gue payah gitu, mah. Itu kuat, jasa, asal zohor, gak, cinta, aduh, jangan lulus, jasa, kuat, itu kuat. Ulah puasa, jangan bapak mantan. Kayak di akhirat tuh, ya, paling gak neraka sakedeng lah, artinya lu mantap kukula diomong gitu, beneran nih walain lalagan. Waduh, sakit tuh gak dampaknya. Tapi bebeja jara sekuat puasa, itu percaya Iwan. Ayo ditanya, ayo pemajikan sama dua. Ya! Cabok bisa gua izia. Ayo beteng tekuat, ayo dihandap tegang terus. Insyaallah, itu kok. Kudu kuat puasa, nomor hiji Islam. Dua taklit, ilu itu kok obat. Wah, sehat. Nugering tekudu puasa. Nugering mah tekudu puasa. Allah, teh Allah. Hanya ahun dia teka urat. Gering mah tekudu puasa. Ulah puasa. Sehatkan helah awak. Nomor kalimana ikomah. Ikomah teh artinya teker kamamana. Cicing di mah teker musafir. Namun teker musafir, orang di dia ada ke Bandung. Mal puasa, kok masalah. Oh masalah, dia ke Surabaya, oh masalah. Cina, iya mah, jangan naik mobil lagi, mobil pribadi, iya, di jero aja kuat. Nggak kuat, tentu Allah sekali merah rusuh, baik. Tidak kuat lagi, oh masalah. Ngan wajib godoh. Atau godoh, mainnya tuh puasa terus, lu ngempangan aja lemah tuh. Arkanuhu salasah. Rukun puasa tilu hiji niatun lailan likul yaumin fil fardi niat ti penting unggal penting sing hade mazhab Syafi'i mah unggal penting teu meunang niat sakaligus nawaitu soma syahri kulli teu meunang tetep kudu unggal penting bae niatna
minimal nawaitu soma Ramadhana lillahi ta'ala. Tak eta cukup sakitu. Cukup sakitu minimal. Atawa sikir sadmah nawaitu soma ghadin. Cukup bae sakitu. Pi Ramadhan. Mangga. Eta geus cukup sakitu. Tapi nu sempurna mah nawaitu soma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhani. Ulah Ramadhana Ramadhani. Hadihis sanati lillahi ta'ala. Teriak itu ribut Ramadhan aja yang Ramadhani. Ribut. Ribut ke Ramadhan aja yang Ramadhani. Ngaji itu. Nah, ngan KBG jadi baik sama urusan maca. Iya. Ngan lamun salah maca. Teata mun salah maca. Itu mah udah maiban fit ahli nahu. Nyana teh tercelah dalam bahasa aib wasana mah sabae. Kegedean Ramadan aja Ramadan ribut di musala, datang ka tarawih paneta. Sakitu geus ditungtun urang ku Syekh Nawawi, nawaitu sauma godin an ada fardhi syahri didapatkeun teh Ramadan ni hadhihi. Jadi Ramadan ni didapatkeun kana hadhihi sanati lillahi taala. Geus ulah yang nuribut Ramadan aja Ramadan ni gorima urang akurkeun Ramadan ni hadhihi sanati lillahi taala. Mun anu nanya pada itu mah cenah Ramadan ni Ramadan atuh cak jelema nu teu ngaji ka ditu geus ditanyakeun kaki uci hayang ditampiling jago kaki uci. Geus aja-aja nya nanyakeun Ramadan ah gua iya. Tapi bakar cerita, peting tetap kudu niat, unggal peting. Lamun teu niat, wajib nyana ngalaksanakeun imsak lain puasa. Imsak haram nyana barang dahar nginum jeung jima, sarua jeung nu puasa. Sanajan statusna nyana teh teu puasa, tetap bae wajib imsak ke wajib qobo. Tapi hade niatna mentak. Dibaheula di urang ngeureun aya Sultan Banten unggal mantep tarawih dituntun ku imam nawaitu soma gabina nadai perdusari. Ramadhani aziz zanati lillahi ta'ala. Imam data sok mungkun. Bismillahirrahmanirrahim. Eta tea warisan ti para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Ai niatah tekudu di masjid bae. Urang ya ke salat isya. Allah lakban. Ai masih pohona. Niat ya bari. Niat bena. Ya jerohate mahal wa'al galbu. Jerohate ya. Bari ngadaguan imam. Imam maca fatihah. Urang niat. Kan udah diomongkan. Jerahate, diomongkan lah batal. Jerahate, jerahate juga orang itu semua gede nanti. Hate ya, cerita hate sih ada. Kesian mah, omong di. Semua gede nanti. Jadi, tas taraweh ngopi. Ingat, ah niat ya. Nah itu semua gede nanti. Jadi, ah dicari orang dicari. Ya cari ah daripada pohon si orang dari niat dulu ya. Kuari ke sahur ke besi pohon niat dicari. Ebrak pemajikan Noel. Naon itu Altoel? Lainnya naon. Siap enggak? Siap. Jima jeng pemajikan. Jima jeng pemajikan. Pas berjena nganggeser. Ingat kan ya. Tuh, kadang aku incu. Tak abah pan niat lah gitu amat. Jero amat. Itu babari jadi baik, tak niat pokok gitu, tak jadi baik. Yang penting, niat. Nomor kehiji niat, yang penting nomor kedua tarku muftirin. Ninggalkan, nunggah batalkan puasa. Lain-lain kohoma. Zakiron, muhtaron, wara jahilin mazur. Ingat, muhtar, ngahaja-haja berarti. Turte bodoh, karena hukum, anu diuzuri. Aik itu mah mana anak-anak pohon. Tenang. Balik di pabrik. Datang ke imah istirahat. Diturup saja teh. Waduh. Ayah urut sahur. Ayah urut sahur. Teringat saya ketika acan ke puasa. Dibuka ayah jengkol jeng sambal. Yang nangis gede gue. Kaburu tamu aliasup deh ke pabrik. Ah. Tikat deh dahar. Beres dahar. Minum. Yana. Dua muk. Ngaroko deh. Tolong. Beres rokok, beres rokok, beres rokok. Masya Allah.
jelah orang yang ingin puasa Ramadan. Eta kumaha eta kos kitu? Ini sebaya bacakan. Alhamdulillahirrabbil. Ngadoa ka Allah. Mudah-mudahan isuk poho deui Gusti. Masalah tapi kos kitu teh masalah pohoan. Teu masalah sah. Sakali deui si hadeui nu bodoh bapan kos kitu bae ge jadi masalah do pinter onam, nu pinter, nu maji, nu masantren, kiai, oh masalah. Nu bodoh ba, dengekeun sah ngan ulah. Nah aja-aja sih ya, bebeja poho padahal ente. Terus ngarokot, weh, yang poho, padahal ente. Terus ya tanggung jawab dengan Allah sama. Bodoh siat sama. Ah, balik di pasar, istirahat. Jam hiji ka imah, tek, pemajikan gerhek, ngongkong. Emang gitu meren rangdam sok ngongkong, bae. Ngongkong. Ye, sekarang kena itu naon, liang cucurut naon. Ngongkong, gegeran bae ditutupkan kunyana lawang. Nah, dikunci kunyana. Drrrr, bae. Beres, pemajikan anak udah. Hahaha, haji, nanonan. Gunaan, bulan Ramadan. Masya Allah. Atau lain kita tadi sih yang ngebejaan anak. Jadi itu kemana lawan yang kiki ada ular bejaan. Oh, aduh, masalah. Tinggal mengucapkan Alhamdulillahirrabbil. Eta hadza min fadli rabbi. Urang dahar, fadl Allah. Jimat ti berang pohon, fadl Allah. Ulah sentring bae mah, fadl Allah. Tah kitu inget urang dahar, batal. Inget urang dahar, minum, batal. Mun teu inget, teu batal. Atawa karep sorangan, batal. Lamun dipaksa. Urang dipaksa, dicieukeun. Ah, kita dahar. Tetep, Bu. Tetep. Diwawalkan kunyana. Taaaat. Terus. Tebatal takos gitu, tak tebatal. Ente. Tapi lamun kia mah. Ayo siap. Ayo dua ye. Kopi, susu, roti. Udah di dia ayo tembakan, pistol. Makan. Kalau enggak makan, gua bunuh lu. Gua tembak lu. Makan. Jadi jokot kunyana makan lu. Pake sama ikhtiar nyokotnya. Nah, itu mah batal, tak. Tetap nyana nyokot ke dia, tak. Tapi lamun sabodohnya apa, masih, orang. Ya bodohnya apa, guys? Didaharkan ke orang. Orang nabak lembek, lamun capa, batal. Berarti maksud, udah, cu. Mencalang apa, batal. Ulah calang apa. Dicalang apa, nyana. Diwawalkan, diasupkan, diasupkan, diasupkan. Ay, kajeroma, pantaman, nerima, atu, hese. Sama hese, pan mungsar, teman, nerima. Inuman, tak batal, sama, masih. Batal tama, tapi lamun nyokot batal, calangat ge batal termasuk nah. Urang dipaksa titah jima jeung pamajikan. Atau zina, jima-zina, dipaksa ya urang kieu. Betul diomeh heula pasti teng. Ya asupan aih teu hayang mah moal man, moal udang teng. Ya, tapi lamun urang ngendut teh batal. Ge teu meunang ngendut. Aing ngaji kos kiamat sih. Eh, dibejakin salah, tadi bejakin salah. Miskos itu berpartin itu, nah. Asal ngendut, baik saya etika dia. Batal. Namun, entah tengendut-ngendutnya, nana kewek, kisah bodoh, ke. Batal, kisah. Reza, ingat-ingat aja, jeng orang lembur, kena doang. Kos itulah. Nomor katiluna, soin, nu puasa. Nah, kuarin wajib kodoh. Wajib umal kodohi. Lisomi al-kafaratul ulma wa ta'zir alaman afsada somahu fi ramadhan yauman kamilan bijima'in tamina simin bihi lisom ya jelma ngahaja-haja bulan puasa jima jeng pemajikan nana ingat bahwa dirina ker puasa tetanya nak kudu mayar kafaratul ulma turdik ikan di ta'zirnya nak kawampung kaditu. Kuduh, ai kafaratul uzma tenan, kafaratul uzma ta iqraqabatin mu'minatin mali abid ngemerdekakeun abid anu mu'min. Ya Allah. Berat anu luar biasa. Lamun urang bulan puasa jima, na ieulah bahayana pohara jasa kudu mayar kafaratul uzma. Di samping mayar kafaratul uzma, oge kudu ditazir, dihirang atau dipiceun dua marhalah.
Kira cerita baheula mah dua marhalah hese balik, aya kuari mah dua marhalah teh azlah, babari ti Lampung ka dieu ge babari jasa. Nu kira-kira nyana isineun kana balik ka mana? Dipiceun teh ngan ai cek di ditu nu kitu kitu mah eh. Kitulah jadi sing hade bulan puasa mah ulah ngadeukeutan pamajikan heulanan, nya. Lantaran ieu besi ai pohoona mun teu poho pan bahaya. Wajib mahal kodo alin sakli sompi sita timawa dia wajib disertai kodo deh. Wajib imsak nya kodo. Dina genep perkara hiji al-awalu fi Ramadan. Puasana di bulan Ramadan. Di lain bulan Ramadan mesanajan. Sanajan nazar. Katawa kifarat. Tetep tekudu. Nomor kaduana wajib kodo jeung nuluykeun puasa ieu adalah bagi jelema tarik niat Lailatul Fardhi ti pentingna henteu niat poho. Ti pentingna poho teu niat beurangna tetep bae wajib ngalaksanakeun imsak statusna lain puasa wajib kodo. Nomor katilu man tasahara zonan baqa'al lail pabana ghilab. Nyana teh sahur neuleuh jam barang jam dewa setengah opat mantep ya kena sahur bae neuleuh jam setengah opat teh beres sahur beres teh ka masjid teh pan beurang amat ya ye horenganan horeng jemna isbet bae jemna tetep setengah opat teh ngebaget bae jadi nyana tadi teh sahur horenganan jam setengah genep atuh teh bae kudu imsak, status teu puasa wajib kodong. Mantek sing ade. Sing ade ge sahur tah, jamna bener-bener keneu lah. Ya, bener-bener keneu cas lah jamna, batuna beusi, engke kos kitu tah. Jam 3 orenganan jam 5. Kudu nerapi disangka ku urang peuting keneh ternyata geus beurang, urang nginum, urang sahur, berarti statusna urang teu puasa wajib imsak, engke bulan Sawal wajib kodong. Nomor kelima na laman bana lahu yaumul salasi syabana lahu min Ramadan. Nyana tepuasa disangka kunyana etatea tanggal 30 bulan Syaban. Ternyata horeng geus tanggal hiji Ramadan. Dianggap kunyanan can tanggal, ternyata geus tanggal. Wajib manena imsak tur kobo. Nomor kegenep. Alaman sabakahu ma'ul balawah min matbadatun wa imsakin. Ngala wudu. Begitu wudu tarik teuing wuduna ka dieuna tah kan ka kemur teh atawa ka kemur cukup bae kocek-kocek kocek-kocek ulah kenceng teuing ieu mah kenceng jo ka jero ya ka jero tamak kos budak leutik ngeum bae kieu kunaon sia ngeum lah inget sareng pararana sore ngium eta ulah kos kitu jadi urang ka irung pan sunah istin sakta ngin terak banyak. Mun urang wudu di bulan-bulan biasa di luar Ramadan, sunah ku urang teh diinsert-insert ditarik teh. Ah, kena rapi, kena bersih. Di bulan Ramadan mah teu sunah, cukup kitu bae. Di luar bulan Ramadan mah kekemu sunah. Sebreng sunah. Di jero bulan Ramadan mah ulah. Teteh ya, mun katelanjuran lek ka jero batal puasa nak di samping batal puasa nak wajib diteruskan baik kena wajib kodo pembatalan puasa batal puasa diri datin ku sebab murtad jelema puasa murtad batal wahidin jelema puasa head batal nipasin jelema puasa nipas batal awila datin kerpuasa anakan ngajurung alahir batal kerpuasa wajununin edan batal sanajan sakedeng jasa kerpuasa igmain ayan batal kerpuasa sakarin tada di mabok ngaja-aja batal batal mabok batal ya kailah singharade wasakna urang murapi disiapkan diri orang supaya puasa orang mantap sesuai izin aturan anak sesuai izin memerintahna yakni diperintahna orang kugusti Allah subhanahu wa ta'ala tapi ya al-iftar di Ramadan arba'atu anwa'i buka dina bulan Ramadan aya opat macam hiji aya nu wajib buka na temunang tebuka kudu buka bae hiji jelema nu head, jelema nu nipas.
Lamun awewe puasa jam 12 berang, berbae keluar getih, wajib buka. Teu meunang diteruskeun puasa. Wajib buka. Teu meunang we terus puasa teu meunang, wajib buka. Bulan Ramadan ngalahirkeun, wajib buka. Jadi nomor kedua, ya anu menang doang puasa, anu menang buka, ya izin menang doang kamafil musafir. Jelema berangkat ke Bandung, sakadar jaiz. Ke Surabaya, jaiz. Sangkilang ke Arab, ya ke ditu ke Arab, ah. Menang buka, ah, cina mual buka. Masalah, sakadar wenang hungkul. Gitu kayaknya, nu gering. Nu gering, tapi kuat ya, telamun diteruskan sama puasa. Ayah kemenangan, rusuh. Jelema kurang sehat, buka, ah, puasa, nah. Tena naon. Adek terus, baiklah. Masalah. Dikira-kira kusorangan, baik. Ayah nu wala-wala, wajib. Itu menang, itu jais. Mana? Jelema nu edan. Kuma nu edan, itu mah. Nu edan, iya. Ayah nu haram. Kaman akhara qadwa Ramadan. Macam aku nihat abokal waktu anu. Jelema, boga qadwa anin dua poe. Boga qadwa anin dua poe di bulan Ramadan nu itu. Eta-tea datang ke Ramadan nu iya. Bahaya muncan ka qadwa. Sebab hadis Kanjeng Nabi ayah anu nganyatakeun sanajan doib andai kata Ramadan itu can kakodohan datang ka Ramadan nu ieu ta eta teh kudu dibayarna sapoena teh eta hadara 1000 poe ku gede-gedena dosa ngaengke-engkekeun kodo teh eta bahaya jasa 1000 ya Allah ya Rabbi di hadis lain sanajan doib teh kudu dibicakeun ku kula hadisna tingali be dina surah irsad. Ta eta teh ayah anu nganyatakeun sapoe kuduna mayarna 30 poe. Ku gede-gedena dosa ngaengke-engke puasa. Ngaengke-engke kepuasa teh gede jasa tah dosana. Aya deui nu urang mah kuari di mazhab urang, mun boga kodoaneun taun kamari, kuari encan kakodoan, ku gede-gedena ganja non dosana tetep bae ari kodona mah hiji ngan bayar fidyah. Mun 2 tahun tetep kodok nemah siji baik, fidyah na bae nu ningkat 2. Selanjutnya ngan tetep bae ancaman Kanjeng Nabi ku ngengke-ngengke na ieulah anu bakal diproses engke jaga di yaumul kiamah. Ulah ngengke andai kata aya jelema keur puasa kodok waktuna deui tanggal 28 Saban nyana kodok, tanggal 29 nyana jang kodok. Saya isukna, kemudian tanggal hiji Ramadan, dewaku, haram sama buka, nah, sebab pun buka, dewaku. Teman, teman. Walfidiyatu wa ikum, non gitu, wajamu liftar arbatun, yadun mayazamu pihil kodoh, walfidiyayan wajib kodoh, jeng fidiyah dua hiji, aliftar liukhaufin ala gairihi. Buka lantaran ngarempanan batur eta mah nya wajib kodok, nya wajib fidyah. Aya awewe boga anak leutik nyusuan, duh ieu teh karunya jasa. Lamun manehanna ieu puasa bae anak besi korban mangkaning rada kurang sehat anak teh meureunanan palaleun lah. Ieu mah demi anak deuk nyusuan bae. Meunang teh teh pas kitu ngan engkena nya wajib kodok, nya wajib fidyah. Tapos gitu. Atau nurene demi anak ya di dia namun puasa pan karunya besi teh sehat kaluar nah moal puasa awewe rene moal puasa henteu naon ngan engkena wajib qada wajib fidyah. Asani ali permata kira kota ima imkani atayati Ramadan awasan ya ima yazamu fihil kota dunal fidyah nu hiji mah kodo doang teu kudu fidyah sahaye wa huwa yasurullah bayi maka mugman aleh jelema anu mugman aleh ayan eta mah nyana mah wajib kodo teu kudu fidyah ke di mana cager engke jaga salihwa mah yazamu fil fidyah dunal kodo wajib fidyah teu kudu kodo saha sehun kabirun aki-aki aki-aki umur 90 tahun geus kuat lempang-lempang acan tapi aya leleumpangan mah hayang we lempang kuat tapi amun anak nana sama mana milu aing aki-aki teh kok gitu tolol mun ba anak nana lempang nyetar mobil nyana hayang milu tapi aya lempang mah geus kuat kuasa geus kuat aya dar mah kembul di kitu aki-aki jeung nini-nini leuwih parah malah nini-nini mah eta teh teu nanaon nyana teu kuasa
sapoe mayar fidyah saliter. Sapoe mayar fidyah saliter. Nah iya iya. Nu dipermasalahkan dina ayat nu kamariku urang diajite takjil nakuma takjilul fidyah. Nisbah dibayar sekaligus bela 30 poin. Ya. Ibikan gas kabeh kapakir miskin. Abe unggal poe. Bebas tegudu meredei-meredei. Cek tawareh ulah. Cek tawareh emas tena naon. Naon sebab nak. Sebab can kubuhnya na umurna datang ke 30 poe. Mantap pula dibikin kabeh ke besi rugi orang merena. Kumaha mun 10 poe pae nya na. Pan 20 poe leuwih teu inget ta. Besi kitu doang ieu mah keur carita karapihanana. Ah deuk diheulakeun we. Eueuh masalah. Ah deuk dituntut bae sapeta datang ka magrib bikeun, sapeta datang ka magrib bikeun. Eueuh masalah. Nah kitulah nya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mereka hiji urang ngadoa ka Gusti Allah mudah-mudahan urang dibere kuat ku Gusti Allah ngalaksanakeun puasa bulan Ramadan. Memeh ditutup ku doa terakhir di aya tamu urang milu ngaji Bapak Wahidin Halim milu ngaji na ieu mah ala kadar penghormatan nyana sebagai Walikota Tangerang persilakan untuk memberikan sambutan.